Mantap. Dah aing ge moal eleh ku si Cepot. Deuh aing ge. Ini tinggal mau beli baju lebaran dulu. Ayo, tinggal beli baju lebaran. Wis, eta saha euy? Eta si Toing. Ing kenaon ing? Ayo urang beli baju lebaran. Weh, bot. Kamana? Beli baju lebaran. Ayo, guys, ah, sok we heula. Oh iya, urang beli baju lebaran heula. Heuh. Aduh, euy. Ya kumaha lamun urang beli baju lebaran nya euy. Aduh, dek kawas dipake nya. Ieu gagah teu aing nya teu euy make baju kieu anyar aing hade. Wah, luar biasa. Aing bisa pot aing geus meuli baju lebaran mah. Mantap. Aing ge moal eleh ku si Cepot. Aing boga baju anyar anjing ieu ala-ala Arab. Aing sorban aing hade ieu ikat aing hade tuh kopeah aing. Ieu jubah ieu. Gagah teu aing. Wah, eleh ku si Cepot meuli baju lebaran. Ah, aing ah. Gagah teu aing euy. Gagah aing. Anjir, karunya teuing si Oing nya sampai sakituna. Sampai sakituna eta teh beuli baju lebaran meureun Gusti. Oing sing buru cagernya. Gagah aing tuh. Baju lebaran jadi aing lebaran. Jadi hade baju aing.